rekan tuh diam di komunitas Gusmus terapi karena sejarahnya jelas bahwa metode yang disebut dengan hijamah atau bekam itu sudah diajarkan oleh zaman Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Bahkan jauh sebelumnya Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Kalau bah mana tuh mata kerakuna bahwa yang namanya medis itu pada Perang Dunia Kedua. Pas waktu itu mata lamun sok ningali film aya film Pearl Harbor. Tah didinya dunia medis teh asalna perawat daripada ngajedog di gereja suster-suster teh mantuan kadinya. Jadilah perhimpunan suster sadunia. Tungtuna didinya aya Bapak Boden Powell anu pramuka. Tah itu sejarah. Mata kudu ararapal. Guru nama guru. Nanti nyambung. Tiwaan tuh. Saksur tiwaan. Bisa kada. Nah ini rekan-rekannya. Makanya kenapa rekan-rekan tidak fungsional di dalam tubuh? Dan apa sejarahnya? Bahwa kita itu dibentuk dari satu babak katilu. Dari sperma. Spermatozoa dan ovum. Ya. Ini kenapa rekan-rekan bahwa kita itu dibentuk dari 5 juta miliar dari 5 cc nya begitu orang teh crot ya breng eta teh 5 juta miliar sel sperma kunaon anu jadi hiji eta urang rekan-rekan ya dari sperma anu luar biasa dari ovum sel telur yang luar biasa akhirnya jadi niatakum kakarek jadinya disebut nidasi persatuan antara sperma dan ovum ya. Jadi urang teh geus ditiri itu keneh ti mimiti brot lahir tapi kan kayaknya adalah makhluk luar biasa ngan anu teu ngajadikeun ulang makhluk biasa nyaeta makanya satu jadilah yang disebut dengan nidasi itu inti sel. Jadi nidasi tadi disebutkan non nutfah. Geus nutfah teh turun karena mudgo. Jadi makhluk jadi dua organ. Nah, ini mudgo ini di sini ada sel otak. Di sini ada hati atau liver. Ya, mulai ke hati ya. Ini hati, malulah berbentuk. Tina hati karena naon? Karena paru-paru. Tina hati. Paru. Terus karena naon? Karena jantung. Terus karena naon deui? Karena ginjal. Karena naon deui? Kakarek karena lambung. Bahwa ini miniatur itu adalah 96,4 juta triliun. Itu sel otak. Mata kenapa cenah positifkan cenah tubuh Anda? Nalika otakna positif, awak lagi ngilu positif. Ya. Jadi lamun urang teh awak teh gara rijet, makanya lakukan yang disebut dengan pemanasan. Sok rek olahraga sok pemanasan tah? Ya. Pemanasan rekan-rekan supaya naon? Bisi kata ulah sampai kata jadinya cramp atau handspring. Bener tuh. Supaya naon rileks badan teh. Yang urang ya rek ngagawe pamajikan sok atuh. Pemanasan heula. Gimana janji-janji nongeng blok. Aduh. Ripuh atuh. Pan kudu aya heula chemistry ngabentuk heula chemistry. Aplikasi heula. Ari si Gunawan pemanasanna kieu aku pressure we aya. Beres balikeun der. Ieu. Ya. Aspek pancawana teh ieu geuninganan. Tina naon? Tina ovum. Matak cenah awewe mali ibaratna tulang rusuk
laki-laki atau suami. Mata tulang rusuk laki-laki mah dilempengkeun potong, ditilepkeun potong. Kudune kumaha? Diusahakan. Sok pamajikan usapan ku duit 1 juta. Cukup ah. Sapoe 1 juta mah cukup bareng, Bun. Sapoe mah. Ya. Sabulan. Pacar beres ngobrol tuh. Ya, sabulan wah tuh. Nongengan. Nongengan oge ditampol. Nongengan ditampol komen yang harapan. Ya, ini rekan-rekan, ini secara pasti alam dan secara pasti budaya. Kenapa rekan-rekan tidak mau mengakui bahwa rekan itu adalah makhluk luar biasa, makhluk super, bahwa rekan-rekan dibentuk dari sel sperma yang super, ovum juga yang super, makanya jadilah kita makhluk-makhluk yang super. Tepuk tangan untuk kita semua. Jadi rekan-rekan kenapa menyatakan diri misalkan aduh abi mah teu gaduh naon, abi mah teu tiasa naon. Geus ngomponis diri sendiri, tong ngaharepkeun hayang maju, tong ngaharepkeun hayang gede. Geda geus dijudulan ku sorangan. Nya, mata tong saomong-omongna ka batur teh erik, nya. Gering. Bisin. Ya. Ari bahasa sindiran kembali ngebangun. Mana gerak serkom ada wajar. Nita kana kahadean. Ari mana ditapain mah meureunana. Sarua jangan doakeun sorangan. Ya. Nah ini ya yang harus kita evaluasi, makanya kita belajar ya bahwa sperma itu 5 cc rekan-rekan begitu dikeluarkan tuh. Bro. Ya, 5 cc. Ovumnya juga adalah ovum yang bagus rekan-rekan. Berarti lagi cok. Ini. Tapi kenapa rekan-rekan sering membiasakan diri bahwa rekan-rekan itu adalah orang yang biasa-biasa rekan-rekan. Kabayang rekan-rekan kalau dibentuk orang yang biasa-biasa. Mau jadi rekan-rekan mau. Kenapa terjadinya abortus? Ya karena tidak kuat spermanya. Makanya begitu kita proses nidasi, piceun tak begitu ini sperma masuk ya. Lepaskeun jubah panghalang asup jadi nidasi. Tah di jero. Jadi tujuannya tong ningali latar belakang. Ya, tong ningali teh uing teh sarjana. Ya, sarjana eueuh duitan keun naon? Ya. Tong ningali S2, tong ningali camat. Wah, eueuh geus gering mah ripuh we. Ya. Nah ini rekan-rekan yang harus kita evaluasi. Kenapa rekan-rekan itu harus bisa menjadi orang-orang yang sangat luar biasa? Ya. Nah ini proses-prosesnya. Makanya rekan-rekan kita evaluasi dari setiap perjalanan. Kunaon sih? Ya, abi sok berimajinasi kenapa rekan-rekan kita yang jeung abi mempunyai kekurangan. Orang Bekasi teu bisa ningali tapi penghasilannya luar biasa. Ya sapoe 3 juta piraku urang. Ieu panon ningali keneh. Leungeun bisa nyabak keneh. Irung bisa ngambek, ceulik bisa ngadenge, suku bisa lempang, leungeun bisa ngagerakeun. Ya, piraku. Ya. Abi sok termotivasi banyak rekan-rekan kita masukkannya. Ayeuna jelema nu teu boga suku bisa keneh. Jadi seseorang yang sangat dihargai. Bahkan dengan kreativitasnya beliau itu misalkan bisa diakui. Ya. Piraku urang mah we salat jungkal tapi teu yakin kena kodo jeung koda da keun. Ya, sok urang evaluasi rekan-rekan. Pernah teu rekan-rekan sampai sebesar ini? Pernah teu ningali bahasana meureunna ningali inung bapak urang geus dibungakeun can ku urang. Ya, tingali pamajikan urang hayo dipake di servis tarak. Kirang bara atuh beres make mah ieu artos 1 juta jung ameng. Kampung. Tuh, kampung mah da Pajero. Masuk aja ke Rasul gitu. Dikit laneng. Atau sare orang di jalan. Nah ini rekan-rekannya. Makanya rekan-rekan itu dibentuk menjadi manusia yang betul-betul sempurna. Tinggal kumaha carana urang nyampurnakeun.
Mata konsep inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Datang ti mana bakal balik ka mana. Ngan berproses urang teh ngawan balik teh. Ya. Urang mah da ngomong hadis mah teu apa kayak hadis goler we ieu mah. Ya. Mudah-mudahan kacerna gitu. Ini rekan-rekan yang harus kita evaluasi. Jadi banyak hal dari ngeruntutan teh. Bahwa kenapa sel sperma itu sangat diprioritaskan. Karena ingat rekan-rekan, begitu opung memakainya teh perasaan. Da awewe sel betina nanti maksudnya opung teh kan dari perempuannya. Ini mah sperma dari laki-laki mata anu memakai otak keras, logika dipakainya teh lalaki mah. Sok orang evaluasi. Kalau lamun ibit dari itu hujan aing sieun geuring, cicing heula. Logika dipakai. Padahal mah nepi ge acan disebutkeun geuring. Tapi awewe mah Gusti Agung teh ka ditu kumaha? Ka itu hujan. Make perasaan. Galau. Ya. Karena kan perempuan tuh pengennya dimanja, pengennya disayang. Ya. Si gocip tuh. Sok urang evaluasi rekan-rekan. Da lalaki mah kadang-kadang sok jaim. Heuh kitu keur nyari awak keur hayang bari ambek. Cicing nyaho mah hayang teh dibelai teh. Kan supaya make logika nya tah kitu teh tah lalaki mah. Sok ka ogo. Kitu nya mun. Oh dapat kan sari budak itu. Nah ini rekan-rekan. Nah sejauh ini ada yang ditanyakan. Kartos. Nah, ayeuna kunaon cenah urang teh organ lambung bermasalah kurang bedah. Ya. Mata koordinasi teh nulis. Ngapulang. Tulis. Jadi aya bekeleun. Jaga di akhirat. Di rumah. Nah. Iya, teman bal penjenguk macara uwi kakaren. Nah. Ieu teh naon? Careham. Bahasa medisnya naon? Rahang atau mulut. Nya. Sat asup. Nah, ini kenapa ada organ lambung dulu? Mimiti di dahar, Apa terasana tahu bulat? Apa? Berarti pernah beli encan apa bercancan. Ya. Apa terasana basreng? Apa terasana cincau? Apa terasana spaghetti? Apa? Rasana pizza? Rasana hotdog? Can pernahnya. Kemain. Organ naon? Lambung gitu. Anjing panas kan sedek. Anjing siapa ya sekarang? Nah, ini begitu makanan itu masuk rekan-rekan ke Lambung bagian atas, tengah dan bawah. bawah. Lambung bagian atas tadi saya sudah sampaikan. Kenapa terjadi keluhan di dalam tubuh? Ini gara-gara organ lambung. Ya, organ lambung itu naon cenah tadi teh? Finansial. Di dia pankreas. Terus tadi ada hepar. Ya, di dia aya Padu. Di dia aya naon? Paru. Di dia naon? Jantung. Di dia paru. Tah kitu. Ieu mulai kakarek di dia aya Usus kecil, kakarek ka dieu usus besar, ka dieu kada kalakar naon? anus. Ya, ini adalah satu rangkaian rekan-rekan. Ya. Makanya kenapa rekan-rekan itu bermasalah? Makanya dibentuk tadi ada oleh ovum itu jadi naon? Jadi paru. Terus jadi jantung. Terus jadi naon? Hati. Jadi Jadi naon? Jadi ginjal. Ginjal di belah mana? Di dieunya. Penyari. Ieu. Terus kali aya usus kecil. Nya, ini dia teh. Sakarek disaring. Beres ginjal, terus ada
Lambung. Kunaon lambung bermasalah. Kita berbicara belajar tentang kehidupan rekan-rekan. Ya. Secara pasti alam dan secara pasti budaya. Kenapa kita berbicara 5 aspek kehidupan? Salah satunya adalah hablum minallah. Kenapa hablum minallah itu konsepnya adalah hati, liver. Karena kekurangan keyakinan, hatinya juga akan bermasalah. Mantap nonton gitu biasa Ya. padinya hujan. Contoh rekan-rekan, nerapi we. Dalam bentuknya kita yakin cagel mah jeung mah modek nerapi. Ku sabab aya asbabul nuzul, aya sebab aya akibat anu pernah diterapkeun ge cara rageun. Akhirnya rekan cenah aspek sosial teh jantung. Terus naon aspek edukasi teh paru. Piceun cokot nu alusna piceun anu goreng. Seperti kita bernapas, menarik oksigen, mengeluarkan karbon dioksida. Tapi kunaon ieu lambung ada? Naon disebut teh Pankreas. Tujuan pankreas teh naon? Menyeimbangkan. Misalkan kieu kunaon terjadinya diabetes, loba teuing ngadahar anu amis. Tah sifatna pankreas itu menghambarkan. Misalkan kieu lamun pahit kudu diamisan supaya teu pahit deui. Lamun amis dipahitan supaya teu amis deui. Kalau ininya pankreasnya bermasalah akhirnya terjadi diabetes mellitus atau DMTA. Nya diabetes. Karena sel pankreas itu tidak fungsional.